kira pare-pare teh geus baik we langsung ka leuweung aing da. Geus ngasuh anak dunungan aing teh ka kebon, lah nya balai kebon adalah. Aduh, kebon jagungan geus balai. Kumaha ieu? Aduh, iraha boga salaki dak parek jadi-jadi yo. Boga salaki aing salaki. Aduh, aing dak nyamu anak dudungan nih kayak membatur. Aduh, nya hujan nih nek diantarkeun. Sing nyakanan nih dudungan aing ya. Dendra. Dendra, cepetan ke sini. Dendra, nanti aja pulangnya sore. Sekarang hujan. Iya, gak apa-apa tante. Ya. Ya, main lagi. Aduh, ini hujannya awet ya mah. Sampai ka sore doang nama ya. Nyakanan bedunungan aing ya. Aduh. Aduh, aya eta anak saha budak nya harideung dengan kanan eta. Oh, eta mah hiji mah anak si Siti eta. Paling anak si Siti modal ya. Kamari oge eta kapanggil ngarokok eta dong. Atau si budak karek ke kebon aing eta mulai eta kayak digulih ke kebon aing dasar menang melak dari kayak eta. Tangan ku aing. Mulai eta ku aing kudu disabatan eta hiji di kebon aing. Heh, banget dari hari ya eta ulah hujanan ka kebon aing eta. Heh, nya eta meureun kebon aing meureun eta. Menteri kene eta menang melakan dari ya. Habisin sarabatan dari aku aing ya. Sabatan dari aku yang hiji-hiji dasar hideung nyebar otak banget dia tuh matahari tuh oh poek paling matahari. Eta hideung nangka dasar hideung dia manteuskeun ngal ka dia. Pun batur oge pun dia. Lain hileud nangka ya mah hileud katapang. Boro-boro dia mah hileud ketapang pokok rek kadu. Lain deui hideung awakna. Geus mabur, ulah nyebatan aing. Mah putih kene lah. Ditumbruk ya hulu aing teh. Ada retitan sa eta ulin di kebon aing ha. Kan bapak kolot aing dia arek naon dia. Pan bapak kolot aing jawara di dia. Lah aing bapak kolot bisa ka dibelah ku. Eh, di kebon. Paket doang dari ngelunjak aing. Tapi hujan budak. Oh, anak gunungan aing orang nake, ketinggal ditinggalkeun ku aing. Gara-gara bus botak eta dah, sengit kena eta. Kan ku aing geura bae. Tante, tante, abis dari mana? Jangan hujan-hujanan nanti sakit. Oh, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Diandra tadi ada anak kami, odol di kebon. Kemana bu? Sisi tidak terkemangin Diandra, Diandra masuk aja ke dalam. Soalnya masih hujan. Iya tante cantik. Anak aing ke mana ya? Udah mau hujan dia malah dah. Siti kali Siti. Sit, kali Sit. Ayo naon Bella, nontonnya kitu aing sibuk ngelikan anak aing. Nontonnya kitu Siti. Anak dia hujanan. Tadi nek meh teh ke kebon aing eta Siti, anak dia. Kira aku bela dia mah, aja ku ari anak aing ka mana? Hah? Gua anak dia ke kebon aing tadi hujan eta si Ejot, si Topan eta. Si Topan anak dia teh nya. Kodret teh bilang bicara eta. Nah, si aing eta. Kira aku dia mah bela. Aing geus tadi ku aing ngomong teh disabetan eta mau kudu lempeng eta di kebon aing. Aja anak aing ku dia disabetan. Ah. Aja yuk kopi saya panas kene. Ada tahu mana eta Siti kena kopi aing lah. Oh. Atuh kumaha jeung ngeunah pan hujan-hujan kieu mah ngopi ngeunah. Ah, dasar aing. Aja tah anak aing ka mana anak aing? Anak dia tadi ulin malabur eta. Aja ku dia disabat anak aing. Disabat ku aing. Oh, dia bolon. Mau disabetan dia mah budak leutik keneh. Jodoh yang budak leutik budak gede nya mah. Aduh anak aing ka mana ya? Lupa nah. Heh. Bela dia ngerokok Bel. Teuing dia mah parawan kolot ya aing mah. Salaki teh boga oh nu ngaralang aing ngerokok aing bebas sih. Ai dia ngarokok geus kebal Bela. Geus kebal aing mah mah. Tara loba omong bae ke batur. Dia isin. Eta dia gaya amat Aja dia ngarokok. nek ngarokok isin teh. Aing masih ya ngarokok lagi. Kumaha ya? Isin ka saha dia mah. Geus ngarokok isin teh. Ya kumaha eta rasana ngeunah teu ngarokok. Atuh mana? Asana lagi sih teh. Jajan heula rokok aing mah hese. Aing mah geula dia masuk loba omong. Loba omong ka saha dia mah. Bisa cerekan aing kumaha ya? Tapi nggak ngarokok. Ah, geura ngarokok bae dia mah. Hese. Loba omong dia nya. Oh, Geura rokok aing karokok. Tapi dia di dia mah malisin dia. Isin ka saha dia mah. Dia mah paeh aing racun. Kan di kopian. Dia mah kumaha kitu ngisep neng mah. Teu betah aing dia teh mah rokok rokok bedul mah dia teh. Aing balik heula nya mulai dari si Dober. Can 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 nyatu ya. Ah, geura. Dia dibiarkeun ku aing ngarokoknya. Ka saha? Sayur. Bapak-bapak, ibu-ibu sayur. Siti, sayur Siti. Sabaraha eta hargana? Hah? Si badak tengah artinya. Eh, Oh, 10.000. 10.000. Oh. Iya, hargana 10.000 hiji. Hah? Aduh, aing. Lu bener, yang ngomong tadi 10.000 gitu nya. Har aing karunya mah ting bapak-bapak ieu nya. Geus jualan sayur, geus tengah di jalan mana oon di nya. Aing mau jadi melinya. Oh, aing ngerikan anak aing. Aduh, teu waras meureun eta. Sayur. Sayur. Oh, tukang sayur ya kebeneran aing nyayur ya. Sayur, mau beli sayur. Ai. Ai, saran Serkom. Ai, saran naon Serkom? Sayur, sayur. Ini sabaraha hargana dua? Hah? Sabaraha ya hargana dua? 20.000. Itu dia mau malah Mas Serkom. Ai, belanja lagi jauh. Mahal teh ya. Hah? Iya mahal teh ya Sarkom. Wajar aing meuli lagi jauh eta. Aduh aing mah saru. Wani mah. Hangus mah Sarkom. Bel, Bella ulah sok meuli sayur di dia dia. Mal ngarti dia mah. Aing ge tadi kudu kikiran, dia mah kudu kikiran aing ge. Nanyakeun harga dong 10.000 dia mah. Kudu kikiran dia bae. Tadi Oh, kita tanya ke dia, "Ih, sabaraha?" Hah? Ih, sabaraha? Hah? Tuh, nya kayak alam bikin kade ya. Sabaraha? 10.000. Tuh, ngerti dia kieu mah. Nah, kudu kikiran dia, gara dia, gara tanya ulah gini. Ini sabaraha Sarkom? Hah? Sabaraha? Hah? 20.000. Tuh, cek aing ge kudu kitu ngomong nah kudu make jogedan. Oh, si eta mah sa Sarkom mah. Yang si Siti kurang Oh, geura geura. Sarkom. Aing geus ngajual ya, rek mainan. Mengerti, make joget, make joget. Geus meuli yang rek meuli naon? Ngejual ih, meuli imah. Meuli imah nya bagong, sayur yang meuli imah. Ah, mikir. Baru lagu tet. Dua ronde. Siap. Kamu pacaran denganku, tapi nikah dengan dia, dengan dia. Woi, woi, woi. Kemana dari ya? Aduh iya aing. Nah, gimana dari ya? Kadang ngos-ngosan gitu dari ya. Aduh, aing duduk si Bella dia mumpung mah. Nantinya si opat teh agon. Nantinya kita si Bella. Si Pata. Itu. Oh, dia si Pata gitu si Bella mah. Pakor keur ngamuk na eta, sok mau pangebug dari. Wah, ini sabetan ti luan. Aing kudu bug dia mah. Gugulintingan. Laju ka mana eta kuari? Balik meureun. Merendek Tapi lain. jagung lah meureun. Aing ngan lewat doang kadinya ke kebun jagung. Ba iya di naon pantekan di dengan. Eh dari eta make baju ieu. Nanaon? Biasa boy. Mandi, dress boy. Eh dong masa kecil Aing kurang bahagia. dari dak Boy. ningal gitar jadi jeung aing yo. Geus ayo. Harak. Ayo. Isor isor isor. Sana ke gitaran ya. Sana sana. Baju Diuk diuk Ber, kade ber ya ber. Tat, diuk, tat. Nangkung bae. Diuk. Urang jalangkung. Dusun dia mah. Lagunan nih lagunan. Lagu nu tadi jeung bae ku artis. Gitu, lagunan. SD SD. Ngulik siap. Kok ame-ame Belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam minum susu. Susu kental manis dicampur kelapa muda. Anda jangan nangis. Kenapa bunyi mau kami? Action. Iya, ngomong heula ente. Ngomong heula. Ai eta sayur naon hargana? Action. Jendra, Jendra cepetan ke sini. Sana aja. Terus terus terus. Terus terus. Action. Oh, udah Jendra main aja di dalam. Nah, nanti masih hujan. Aku lepasin itu. Action. Oh, Jendra masuk ke. Nanti ditembak. Terus. Aja ke dalam. Action. Iya tapi Terus terus. Din, jangan ketawa, Din. Aduh, ayo. Ngomong tan. Yang bohongan. Aing. Action. Berjanji. Oh, astagfirullah. Cut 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 cut. Woi. Bang. Action tadi oke. Action.